Rama nutila ma mimma tina perkara yajibu anu wajib lahum karusul naun alpatona tu patona wayari apatona eta atafatun pinter watayakud jeng ingatan ilzamil husum bikin ngelehkan musuh bintoli terawihim karena batalkan pengakuan khusum al-batilatinu batal wa dalilu ari dalilna ala wujubil patona karena wajibnya sifat patona lahum karosul alaihim etab karosul assolatu ahi rahmat wassalamu din salam eta ayatun pirang-pirang ayat kakauli ta'ala seperti dawan Allah ta'ala watilka itu ayat kata hujatuna hujah kami atainaha ngadatangkan kami kana hujah Ibrahim ka Ibrahim wal isyarah ari isyarah eta ngidatun balik ilama kana perkara kita aja nugawe hujah bihikuma sa Ibrahim Ibrahim ala kaumi elehkan kaumi min qalihi tina dawuhan Allah ala majanna samang samoekan alaika Ibrahim non alai lukukin ila qali nika dawuhan Allah wahum mari kaum utama taduna minan pituduh kami maka qali ta'ala seperti dawuhan Allah ta'ala hikayatan barina hikayatin an kaum inuhin di kaum nuh ya nuh ya nuh wajandal tanah nyata maduan anjing ke kami Pak serta tului ngalobatin anjing jadalana karena maduan ke kami kosong tanah maduan anjing ke kami Pak Tolta tului manjangkin anjing jadalana karena maduan ke kami Aw ataita tangga datang ke anjing dan wahi karena pirang-pirang warna na iya dalil kekali dawuhan Allah Ta'ala wajadalahum bilati wajadil humaduan aranjen ke kaum bilati kuanu yari lati etasan lewi halus ebi toriki kelawan jalan alati anu yari lati etasan lewi halus besutas tamilu sekira-kira murung mati ala nau irfakin karena warna mikawalas bihim waman sahabai jelma lam yakun untuk bukti man etab fatonan pintar yang karena kalian bukti man etab buktilan pohon latum kimru muhako ngangkaman non hikomatul hujah ngadikin hujah walal mujadalah jing muhako ngadikin maduan layu kolu tadi ucapkan non adil ayat etalai satain adil ayat kita waridatan datang ila pribadim kajabah di sebagian rusul. Palatadulu tenudukin ya ayat ala subut ilpatona karena tetap napinter dijamin kasakabih rusul. Liana senabi tanakulu mucap abdi masabata tetap pribadim ke sebagian rusul minal kamali tina kesempurnaan yasbutu tetap yama ligorihi kalian badi. Pasabata tetap non alpatona pinter dijamin kasakabe rusul. Wa ilam yakunu sana jante bukti rasul eta irsalan eta rusulan rusul bal ambia balikta para nabi pakot tungkul. Balaik mangkari nulayak biman sobi nubuah kana martabat kanabian eta yakuna bukti eta indahum dinubuah minal fatona tina pinter non ma perkara yaruduna nunolak nubuah bikumal khosma kamusuh alat takbiri wuku ijinalin netepan karena nakdirkan tumiga tumibana papaduan minum di nubuah dikoli syarih dina ucapan syarih
Padoi rai doi rai tat iti so suhat al wajib tentu na iya wajib di rusul ke para utusan ni dun nari eta pemikiran balik doi balik dan doi rai tal umum umum naham benar balik doi umum al wajibu arin wajib bil ambia eta mutlak kol fatona mutlak fatona wa marusul anapa nai para rasul eta pal wajibu nu wajib lo muka rusul eta kamalul fatona sempurna fatona. Kalau ay dawan musonib wa misluda tabli buhum ay wa mislul wajib eta seperti nu wajib al mutakodim nutila tabli buhum ari tablikna para rasul kodarotan nyatanya anjin anal wujub asan wajib una didir eta bidalil syar'i kalawan dalil syara lal akli lain dalil akli delapan barina beda lima kana perkara jarum berjalan nalikana sahasari-sari. Pakolwai dawahan musonib lama atau lima atau ay jauh ngadatang ken rusul bika nama anilahi ta'ala tidawan Allah ta'ala. Tapi kalami tadawan musonib had pula idha. Hari ngabuang nubalik al-madruwi nujerken mantipati sarti serta daya syarat nahan pun. Bahwa ari hadpu eta yajri berjalan hadpu bima kalan perkara jarun berjalan bika nama naon al mausul mausul hidurulat karna madurat wal murai maksud ma'at tau bikoidin eta ayaku na bukti bima tina perkara umiru nu diparenta rusul ditabligi karena nanepikeun malil hoki kamaru bila bima perbeda jeung perkara umiru nu diparenta rusul dikit mani karena nyemputkeun mah wama khoyaru pihi wama jin perkara khoyaru nu pilih-pilih ya rusul pidi nama palaksa mari pirang-pirang bagian eta salah satu tilu wa dalil ari dalil ala wujubi tabligin kana wajib nanupi kenana rusul alaihi wassalatu wassalam eta nam sa rusul eta lau katamu lama nyebutkeun rusul sayan kana hiji perkara mimma tina perkara umiru muri parenta rusul ditablikan dengan nepikan mahlil hoki kamalu lakunna tanpa bukti urang sadaya tamah murina diparenta kabeh dikit manil ilmi kana nyumputkan ilmu yang Allah ta'ala ita amarona marenta Allah kaabdi bilik tidak karena turut bim karusun walaji marilaji mita batilun batal di anak katimal ilmi sen menyumputkan ilmu ita malulun ilana. Walau jajah lamun menang alim karusul non kitman usain nyumput keniji perkara lakuntum tak turunan lakuntum nah. Lakatama tangtu nyumputkin saro isum kepala narusul ala adamu agung sulis salam kalau ta'ala kandawan Allah ta'ala wa irtakulu dina waktu mengucap anjen liladi kadat anama nuha pari nimat sawa Allah alika ladi. Wan amtu mapari nikmat kami alika ladi. Amsik ngekera anjen azailai kapikin anjen jauh jaka kabodju anjen watake takwa anjen Allah ka Allah. Rupi nyumputkin anjen pingapsikan hati anjen makana perkara Allah di Allah kita mungkin yang bongkir. Watasa mikasin anjin an nasa wallahu ri Allah ta aku lihat anta sau mikasin anjin tawa wa asahu maha milih ari pangsohena nyalurkeun ana ieu kaula taala eta mah perkara na kalo nukil kana masa manjelma ya ulu ya ulu anu na'wilan man nalika ngapi tafsirina tafsir an Ali bin Husain min anna Allah ta'ala eta kana bukti Allah eta alamu mahuningan Nabi Yahu kan Nabi Allah anna Zainab sena Zainab isat satakun bakal bukti Zainab kamin azwaki jika tina pirang-pirang bojo anjin palama sakaha samang sak lapor ngalapor ken kajainab bilai ka Rasul sahaja hidup. Kolang ngadawu rasul lau kajahit amsik ngekera anjin alaika ka anjin jauh jaka ka suami anjin. Kago jauh anjin.
Akui takwa anjeun Allah ka Allah wa ah. Pak nyumputkeun nabi pinapsiin hate nabi mah kana perkara ala naon nu paling terang ka nabi sallallahu alaihi wasallam mah minanau saya nabi eta saya tajau wa dua bakal nikah nabi ka jenab wallahu ari Allah eta mubdiu mubdi udalika nu nembongkeun ieu sata jawa juha bitolaki zaidin kunolak najaid lah ka jenab tajwid jihad sareng nikah ka jenab laukan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mana wasya mana wasya ta istiawi sina nabi minan nasi ku jelma jelma aya kulu kana nyarios nas ta jawaja nikah Muhammad jawaja tab nikah pamajikan anakna Muhammad Aiman tegas na jelma tab mau mumaku anak nabi ka man pata bau mang loh kan nabi sallallahu Allah ala hadal istiya kana ya isin teului makomi karena luhur martabat nabi. Wama jeng perkara kilan diucapkan ma min anau sana kanjeng nabi eta ta'ala ko cumantang non kolbu hati nabi biya ka Zainab wa apau nyumput ke nabi karena iya kolbu pala ya alkab itu tengah lirik Allah ilaikan nabi wa in jala sanajan agung naon sahana kilo nunukilna kana ieu mah paina adna aulia eta layas duru teu sanyana pangandapna wali eta layas duru teu bijil anu tiatna naon misuh adalah amri pantar ieu perkara ama balukar naon tingkah anjeun bi ka kanjeng nabi wa dari eta wari andi ieu ada eta ladi anu na takido nekatkeun abdi kana ladi wanudayinu masahkan agama abdi Allah ka Allah bikana ladi. Sama seperti perkara na kalau nukil kana ma sah sanusi tikutubi na kitab-kitab sanusi. Kalau wayastailu di duha, ay wayastailu nustail bihakim bihak para rasul naun didu sifat ila arba lalawanan sifat muopat. Alwajiban wajib bihakim bihak rusul. Padidul amanah ilalawanan amanah etal hianat hianat. Wadidul sidki alam sidik etal kitbu bohong, wadidul patona ilam patona etal koplatu bohong, wadamul patona jenutu pinta. Wadidul tablik alam tablik ekatif manusai nyemput geniji perkara, bima tina perkara umirun parenta rasul di tablik kena ngapi kena. Wamana setia latiha arimana mustahilna iya sifat, etakobuluhan arimana iya sifat asubutakan atetep, lakin bidalil syari tapi dalil syari. Sama seperti perkara isyara-isyara musonib pilihkan nama dikali ke dalam musonib kamarowo. Painal mana senamana etala marowo usama sangariwiatkan ke nama salulama min kitab intina kitab wa sunatin wa ismail. Kalau wajahijan lama kodama samang sangariwiatkan musonib al-kalama karena nyerius kenal wajib pihak rusul mustahilah. Kadalika etanya kitu di syaro'atu madang musoni pil kalmi nanyiroskin ala jaijikan onan pihakin dia khusus. Lianau sanyana jais etakal murokabi seperti nususun minal wajib tinu wajib wal mustahil. Painahu sanya jais ma etamu perkara ya jujun onan marujudu ayana malah ungkap para rasul wadamu onan. Kalau dan musoni pihakim ayah ladatim datna rusul. Papi ay lapat pi eta bimana Allah. Wahak ari hak eta bimana dan. Wadomi rei domi eta li rusul kembali ka rusul. Kada eta nya kitu rusul alam dia para nabi al musallatu wasallam. Kalau dawan musonib kal akli ay mislul akli seperti tuan. Kal kapu ari kap eta ismun bimana mislu mubtadaun muakhirun mudanan pandarikeun. Kota kota manya tagistilan nama baru baru mubtada. Wabar eta jaidun lapat jaidun. Waya siusan on ayakuna bukti mislu akli tafailan fa'il bihi pikeun mubtada sadda masadal khobar kala nempat dina tempat khobar. Ala ro'iman menurut pendapat jelma la yastari tu nutu nyaratkeun man al itimada kana tatakeunan ala istifamin kana istifam maunawi atau bangsa istifam. Sama pikoli khobir banu lahab seperti dawuhan kali musonib khobirun banu lahab. Kodohan musoni bakal jima lid mas bil kosri maka alif tanis maksurah lid nisa lil wadi karena wajan wa inna makarara talian
bulak balik musonif al misalah karena misal isyaratan karena isyarah ila anu senang kelakuan yata lafar kota ya bedana baina ayakun antara bukti non al jainu jais biakim biak rasul minta wabi sahabat di pirang-pirang tabe'na sahabat minta wabi isihahnya alati anu layas tagni anu tenari masugi anatin alati adatan cekadat tawabi isihah anhatina itu lati adatan cekadat kalakli seperti tuan wasulwi ngalir tuan naumi sare awilati ata anu yustagna nu dialap suki non analati kaljima seperti jima linisa kawet wainau sena jima eta yustagna dialap suki non analjima biduni hapsin napsi untuk ngekerna napsu hapsan sadidan kalan ngekerna banget binan kalan ngedeken ala anahu dinasanya najima eta mimbabit tapak kuhi tinabab mengenahan obi hapsin napsi atan karna napsu hapsan kalawan ngeker sadidan nungat anu kuat dinan karena ngadegkeun ala anu sanajima eta mimbabil kuat dina bab kuat. Kaudan musoni pilili epi halil halina tingkah halal di makna jawad ka manuhna. Yang kana kalan bukti. Ya nikah eta bae wati jima bil milki kusab milik au bin nikah ta kusab nikah. Kaya ji unang laum karusul non alwat wati bil milki ku milik. Walau lil amatil kitabiyah sanajan ka amat kitabiyah. Bila pil majusia berbeda amat majusi wanamnya bangsa majusia. Kalwasania seperti amat wasani. Walapan yulayan saibnul arobi pil amatil kitabiyah. Mu'alilan barigaweta elat bianau senekan jeng nabi etas syaripun mulia. An ayat doa kena nyimpen nabi mut pahu mut patahu kena cimani nabi pirohmi kafirotin dinarahim kafir. Wabi anasanya nang. Kafiroh eta tukrau dimakruhkeun kafiroh dipikanewa kafiroh subah tau kana ngarencangan nabi wa malamatul musliman pun amat muslimah bil milki ku ngamilik eta pajajah kumana ditipakin kalan itipak kaya jujur unang laum karusul non alwatuwati binikai ku nikah lima kana perkara ada nungalian alkitabiah kana awe kitabi wal majusiah wama jeng perkara dan ngalianan mal amata walau muslimatan sana dan islam diana sanyana amat eta inama tun kahu tayan dikawin amat leho pilana karena si enzina wali adami toli jeng karena gaya nabi haya awil mari eta mas kawin kulu nari saban-saban saji min rumah tina adami tol jeng mahar eta muntapin dulu wamal awal anak pengekaji etapali isma karena karaksa omasan kedua etapalim serosul etawajidu nak manggihan rusul itauli karena biaya ilmahri mas kawin alano sekalakuan etaya jidunan li nabi namaya tajawaja nih karena bibidu nimarin tanpa mas kawin oyulamu dikanyakun minkoli dawan musoni pilili anam sah rasul dan musulat wasalam etala ya tau nahun nanti ngawati rasul kanisa so imatin barina ker puasa sauman masruan kalan puasa nu disyaratkeun wala mutakifatin jeung teu ker itikaf kadalika nyaeta masruan wala idatin teu nu haid wala nu puasa teu nikas wala muharramatin teu nu ker ihram wala yajuju teu wenang non alitilam ngimpihi mah lain karusul sama saperti perkara soalnya kencana masa nawawi dianu sa itilam eta mina setan di setan. Kedua rodanya tak datang, namah talamat tu ihtilam sa nabiun nabi kotu sama sekali. Naam benar walaya dudu ingkana lamun bukti. Ingkana lamun bukti ya ihtilam. Ingkana lamun bukti namu jarodun dikosongkan payudonu. Mangka disangka naon ma uncai min gori tala ubin tina lian heri mina syaiton pala mania ke ayan menyegah minhu tina iya ihtilam wa misluma di pantar perkara dakar untur kanama salmo sonit minal akli tina tua ngal dinai sa irul arodi arisa sesana sifat arod al basariyah arod kamanusaan alati anu latu di tengah datang ken lati lanak sintana kekurangan di marotin dina martabat para rasul alalian luhur. Kal marodi seperti gering wamin wetatin marod alikmau isyakalon. Paya juju unang ikma alaihim ka paya juju unang marod alim ka rasul.
Oh ya dan ayudan si Abu Hamid al Igma digori tawili kalawan telilah wajajam mesti kembali karena koyada salbul kini bila pil junun perbeda jenggelo koli lihi saletik najunun wakasri kurang najunun jano sangat junun eta naksun kurang al junun eta seperti gelo al judamu ali judam buduk jawa wal barosu corob wal ambya lalam wa gueru dari kalian unjuk minal umuril munafiroti tina pirang-pirang perkara anu ngaburkan palam ya'um mangka palam ya'umma nabiun kotu henti ngumuman ya junun judam baros umyu palam ya'umu te umum te ngumuman sa nabiun nabi kotu sama sekali walam yasbut tetap non anak suaiban eta kana bukti soeb eta doriron non doriron udur wa makana terbukti ye dorir eta biakum bahwa hari ye ma eta hijabun nalang ala ini kana panon minta wasulid dumu tina nepina cipanon walidalika kulantaran walam yasbut lima lama jauh samangsa datang lama jauhul basir ada basiron lama jauh samangsa sumping ka Yakub non al basiru pangbunga ada balik di Yakub basiron bari ningali pemakana terbukti eta bi ayub ka ayub minal balaya tina balai pakana bukti ia balai eta bainal dil lianta kulit wal urmi pulang alam yakun terbukti ia balai eta munafiron ngaburkeun wama Wamas tuhiro pil kisoh minal hikayat ilmun. Wamari perkara usiran masukkan ma pil kisoh na kisoh minal hikayat ilmun afiroh. Dina pirang-pirang hikayat tungaburken pahia ari ma eta batilatun batal. Wamas awan apun ari poe tapamum taniun kacega alim karusul pil akhbaril balagiyah. Dina pirang-pirang hobar anu anteka kaulhim. Seperti ucapanana ia para rasul aljannah tuari surga eta widat. Icawis kenjana lil mutakin wa dabul akhiru atau wajibun. Kadanya itu satu lima. Aw guairul balagiyah talwen balagiyah akoma seperti nangtum sajaidun wa ada diuk sa'amrun. Wa kadanya itu satu lima. Wajaijun wenang alim karusul pil afalil balagi bilagiyah dina pirang-pirang pagayanu banget wa belian bilagiyah. Kasawis seperti po pisolatina sholat ditasri karena ngegelarkan lakin lam yakun tapi terbukti non sawum pohon rasul etanasian timbul an istigolim tina katungku rasul digoerobin kulian pangeran rasul walidah kulantaran lakin lam yakun kolang ada usaha badung sebagian ulama ya saili enolos kakuring an rasulilah kaepa kumasaha hilap rasul wasawi jeng poho min kuli kolbin wasahu ari poho eta min kuli kolbin tina saban-saban hate gofilin anu lali lahin anu poho padgoba nyata leungit an kuli sain naon siruhu rahasiahna iman pasa poho man amatina perkara siwawa patadim ari keagungan eta lila wa amanisian anapon ari poho eta poho inesian eta muntanyun kacegah pil bilago pil balagiah kobla tabligiah memeh nepina ia bilagiyah kauliatan eta bangsa ucapan kanat bukti ia bilagiyah au piliatan pal kaulia ucapan eta kaljana ungin datil mutakin wal pilia eta ka sholat dua seperti sholat dua id amaruhum dina marentah ka rasul sallallahu Allah dipilia kana migawe sholat dua diuktada supaya diturut sabim rasul pina sholat dua palaya juga temenang namisi anukulin pohon nasaban-saban saiti min umati nabi lagiyah jin piliyah qobla tabligil ula sama yang nepikeun nu pertama bil qali ku ucapan wasani anu kadua bil pilih ku pagawean wa ma bada tabligh kan lapun sabadang nepikeun paeji unang manusia anu ma pohonna perkara dukeut berbe min Allah taala wa man isanu setan anu pun ipo setan eta pamustahilun mustahil alim ka rasul hindaesa karena teu aya tali setan bikin setan alim ka rasul naon sabilun jalan. Wa qalu yasa ay usapan yusa dina surat kahfi wa ma ansani la syaiton eta mat tawaduun tawadu min huti yusa au qabla nubuwati hasana diangkat nabi na yusa wa ilmi memeh nyaona
yusak bihali nafsi karena tingkah dirina yusak. Wa ila lamun henteu tawaddo bahwa riusa eta rohmaniyun mikaulas bisahadati dalika kunyaksina ye ma makunna tebukti abdi eta nabi nyupri abdi. Waswasatu syaiton ari pangganggu na setan li Adam ditamsili dohiri ku contono dohir walamu jeng nyegah lak bau kana ulina setan dibawatihim kana pirang-pirang batina rusul. Di jumlah sebagian jumlah pahit jumlah ala dohirim kana dohir rusul non ma perkara ya judul nama ala basari ka manusa mima tina perkara layu dinu tengah nepikin ma ilan aksin kana kekurangan. Wama bawatinu manoton ari batina rusul etapan munazahatun dibersihkan andalika tina iya andalika tina itu mak muta'alikotun cumantel birobim kapangnya rasul wapil minan dina kitab minan karena bukti sama rukuri eta yakulu ngucap marukuri likabi salasu nasanah 30 tahun biadotilah mahorotu teka luar kuring pana rikuring eta ukalimu nyarios kuring alloha wanas wa jelma-jelma ya dununa yang kanas ani sana kurung eta ukalimu nyarita kami kanas. Paida kana di mana bukti non hada ieu eta halu ahdin ahadil itba sa tingkah salah sayidina pengkut pamabalu ka anu tingkah anjeun bil ambia khususan barnya khusus roi sahum ka kepala nabi al adam agung sallallahu alaihi wasallam wajah ni umatna.